sengaja gitu si Sambo teh dikeluarkan dulu. Dibere naon? Kode etik dulu dah sebelum dipidana. Ya. Jadi Sambo ini dicopot heula dari Kadipropam. Kemudian di sidang kode etik pecat jabatannya dari kepolisian dengan tidak hormat. Geus kitu maka tindak pidana bisa dihukum mati oge. Kenapa? Lamun manehna ayeuna masih kene jadi polisi komo pangkatna jenderal kene susah dikenai pidana. Hidup Sambo? Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumil. Para hadirin, rekan-rekan alumni Tahun Muda maupun para jamaah pengajian rutin bulanan silaturahmi Hamzah Bogor Barat, terutama ke pribumi. Mudah-mudahan orang sadayana mangtayungan ku rahmat sareng maghfirah Allah Subhanahu wa taala. Dina pertemuan sebelumnya udah dibahas tentang taharah, bersuci. Bahwa kemarin udah dijelaskan bersuci itu ada bersuci dari hadas, bersuci dari najis. Aya hiji kaidah ieu El. Ya. Al ilmu bisa farmun antasawwurihi. Mengetahui sesuatu itu harus diawali dengan mengetahui detailnya. Oke? Pada saat kita mengetahui di depan kita ada seorang perempuan, maka orang pasti hayang memperhatikan detailnya. Matana bagus apa henteu, irungna mancung apa henteu, ya. Susuna gede apa henteu. Tidak begitu orang melihat perempuan langsung orang memutuskan orang tertarik kepadanya. Pasti orang yang tasawur bagaimana kepribadiannya. Sekarang ngaji di teko ya. Kamu nanti ngeluarin. Maka pada saat pertama kita mengetahui tentang toharo bersuci, satu anu pertama kurang kudu diketahui dengan apa kita toharo. Ya, kemarin kan sudah toharo itu ini. Nah, ayeuna kita ingin toharo harus pakai apa? Maka yang bisa dipergunakan untuk toharo nyaeta air, cair. Sehingga di dia musonif tsummal miyahu ala arba'ati aqsamin. Ya. Jadi cair aya opat. Ya, air itu jumlahnya aya opat. Pertama aya cair suci tur nyucikeun. Dipergunakan tidak makruh. Dua aya cai suci nyucikeun tapi makruh dipakena. Gitu. Tilu aya deui cai suci tapi teu nyucikeun. Nomor kaopat aya deui cai itu cai muka najis. Al-Qur'an Allah ngadawukeun wa ja'alal ma'a tahuran. Allah menciptakan air itu tahuran, satu suci, dua bisa mensucikan. Nomor pertama adalah cai teh harus cai anu suci tur nyucikeun. Cai naon ngaranna eta? Maul mutlak. Cai mutlak. Jadi ada air yang mutlak, tidak pakai buntut ngaranna. Eta itu maul mutlak. Anu buntutna teh buntut kabagi dua. Hiji aya buntut lazim permanen, dua aya buntut munfik terputus-putus. Nah, yang tidak boleh itu adalah yang qaid lazim. Contoh cai kalapa. Ya, kerbina kalapa anak ini disebut cai kalapa. Dipindahkan kana gelas cai kalapa. Dikatakan itu qaid lazim, qaid permanen.
kemanapun air tersebut namanya akan mengikuti. Aya deui qoyim munfi, butut dari nama air tapi terputus-putus. Urang ngalawudu dina cai keran. Kenapa disebut air keran? Karena keluar dari keran. Begitu pindah ke baskom disebut cai baskom. Gitu. Eta air ngalir kasusukan disebut cai ganti-ganti ngaranna. Ini tidak termasuk karena lazim tapi mutlak keneh. Boleh kita wudu pakai air diselokan. Kedua mun Bareto pernah aya nu nanya, gimana hukumnya kalau kita wudu pakai air hangat? Boleh apa enggak? Gitu. Maka iya para hadirin, aya cai hangat, aya cai panas. Gitu. Panas na cai macam-macam. Aya anu memang dipanaskeun, aya anu memang panasan. Maka lamun cai na satu kapanasan ku matahari, nomor kedua dina wadah dari logam, yang ketiga di daerah anu panas, maka ialah disebut ma'ul musammas, air yang panas karena mata tilu qoyidna, ya, tilu qoyidna. Air kasorot langsung ku mata hari. Nomor kedua dina wadah anu bentukna anu berbahan logam. Nomor kedua aya di daerah panas. Itu maka ini disebut nama musammas. Boleh kita pakai wudu, airnya pun suci, kena sarung dipakai sholat itu masalah. Hanya saja makruh untuk dipakai. Kenapa? Bisa menimbulkan penyakit. Kulit mulus anu kos kurang bisa jerawatan. Bahkan ayat hadis menyebutkan innahu yunisul baros. Air seperti tadi bisa menimbulkan baros, penyakit kulit. Ada air hangat tapi bukan karena matahari. Ieu mah teu makruh dipakai, silakan. Bahkan lamun urang hanya daek ngalawudu, misalkan jam 3:30 peting daek urang tahajud lamun ngalawuduna ku cai hangat bagus. Ya, dua. Air kena matahari langsung di daerah panas tapi bukan pada wadah logam, tapi tina emas atau perak atau dari plastik. Maka iya boleh dipergunakan, teu makruh dipergunakan. Kunaon sebab anu makruh oge tadi tina bahan logam, besi, kaleng, terus naon deui? Tambahkan nggak apa-apa. Kenapa sebab besi kaleng gede ini menimbulkan karat. Tapi nak karat apa nyakitan enggak? Tilu kena matahari langsung, wadahna dina besi. Tapi lain di daerah panas seperti di Indonesia, iklim tropis. Kumaha eta oge teu makruh. Kecuali lamun wudu pakai air panas. Ieu mah teu guna. Beres wudu anggus ya ke dokter. Nomor kedua, wudu pakai air terlalu dingin. Seperti ngalawudu pakai cai es. Gitu mana? Makruh hukumnya. Makruhnya tina dua sisi. Satu makruh syar'i, nomor kedua makruh irsyadi. Lamun kurang tema makruh syar'i karena memang ku Rasul dilarang. Nomor kedua irsyadi karena memang masuk logika. Cek dokter oge, kalau air panas dina wadah kaleng atau besi, panasnya langsung ke matahari. Iya karena kulit bisa ngerusak. Gitu. Lagi itu dua nyarannya. Makanya geninganan dina agama ayat disebut dalil akli, ayat di dalil nakli. Ya, dalil nakli langsung dina Qur'ana, dina hadisna, dina apal nabina. Dalil akli ka hati ku akal apa heuh. Itu. Eta nomor kedua. Kan? Nomor katilu aya deui cai tohirun goirun mutohirin. Suci nama. Lamun eta cai ngecrek kana sarung dipake salat teu masalah. Ngan ieu cai teh bisa dipake suci. Itu disebutnya cai mustakmal. Satu. Nomor kedua cai mukholid.
Apa cai mustakmal? Air mustakmal adalah air yang bekas dipakai, yang pardu. Diulang, adalah air yang bekas dipakai bersuci anu pardu. Itu seperti wudu pertama dan basuhan pertama. Maka itu air disebutnya mustakmal. Maka jika wudu nu kadua, saya ulangi, wudu nu kadua. Ya, contoh adang abdas, asup ka masjid, sholat qobliyah, ngadaguan batur berjamaah teu aya wae. Ujungna adang keluar masjid, gogorowokan, terus ada ngarokok. Ajalah batur berjamaah, waduh, di adang geus ngarokok ya abdas deui walaupun anu tadi encan batal. Eta wudu nu eta fardu apa sunat? Sunat. Kumaha eta? Ieu mah teu jadi mustakmal. Oke? Gitu. Disebutna wudu tajdid. Ya. Wudu tajdid adalah wudu nu kadua, hukumna sunnah eta mah. Jadi basuhanana oge lain basuhan wajib. Lamun cai urut di dinya ieu mustakmal. 2. Nomor kedua ya, basuhan dina wudu wajib, dina wudu pertama, tapi lain basuhan pertama, gitu. Maka ieu oge teu mustakmal. Contoh, basuhan wajib pertama, ya, nawaitu wudu lillahi ta'ala, so bersih, kena kabeh tah, ya, walatra seluruh wajah ku cai, maka ieu anu wajib. Begitu urang nu kadua eta geus sunnah. Kumaha nu kadua? Apakah ngakibatkeun kana mustakmal? Tidak, Marisol. Bisa. Kelima. Jadi anu ngakibatkeun kana mustakmal mah adalah basuhan yang pertama. Basuhan kedua, maafnya kurang ngomong lagi ya. Basuhan yang mengakibatkan mustakmal adalah basuhan wajib. Adapun basuhan sunat itu tidak mengakibatkan mustakmal. Nu kadua atau katilu bisa. Gitu tuh. Tilu. Teu disebut mustakmal deui. Lamun urut adus sunat. Itu dah, urut adus sunat. Misalkan adang, ya, adang mah kulantaran rutinitas nate pada subuh, poe Jumat. Ieu pan cek dina patemuin di sunat dah. Sampingan. Lalu salah sanian. Jadi adang pada subuh, cek adang teh aing, waduh boga tugas 2 ya. 1 mandi junub. Gitu. Nomor kedua kebenaran ieu poe Jumat, maka adang kudu mandi Jumat. Mandi junub hukumna wajib, mandi Jumat hukumna sunnah. Gitu. Maka adang pertama mandi junub heula. Beres mandi junub, sebelum make andung, adang mandi deui. Itu ieu nya adang teh pan warongi. Coba kitabna di urang sieun. Maka mandi anu kadua dang eta mandi sunat teu ngaakibatkeun kana mustakmal. Boleh. Itu. Oke. Nu kadua, bahasan kadua. Bahwa cai mustakmal teh cai anu bekas dipakai wajib dan tidak bisa dipakai wajib yang kedua kali. Ya. Teu bisa dipakai anu wajib kedua kali. Garis bawahi yang anu teu bisa dipakai teh pikeun anu wajib. Pertanyaanna kumaha lamun dipakai di sunat? Gitu. Ya. Air mustakmal boleh enggak dipakai basuh yang sunat? Gitu. Contoh, ya, Paul nyadiakeun tilu baskom. Gitu. Geus kitu Paul nyiuk pake gayung. Jebur ka dieu nawaitul wudu lillahi ta'ala.
sempurna kabeh di wadahan dina baskom pertama gitu. Ayeuna paul arek basuh nu kadua wajib apa sunat? Sunat. Boleh nggak pakai air tadi? Gitu. Kan cek tadi yang tidak boleh itu air mustakmal dipakai basuhan yang wajib. Ayeuna pan ieu mah basuhan sunat berarti boleh air mustakmal dikonsumsi. Satu dipakai nyeduh kopi menang, dipakai cuci beras menang, gitu, dipakai ngaliwat oge menang. Itu tenan naon cai mustakmal. Bahkan lamun dirutinkeun mah bagus ul. Gitu. Fadlul wadu daun likul lidawa. Air sisa wudu, air bekas wudu itu bisa jadi obat segala penyakit. Kecuali penyakit jomblo akut. Susah ini kamu. Nah, pertanyaan anak, bagaimana air bisa jadi mustakmal? Itu. Cek tadi jawabannya, jika dipakai urut kumbahan anu wajib. Nah, pertanyaan kedua, dari kapan air eta mustakmal? Itu. Maka jawabannya faulima mimma maro anal istimala layas butuh illa, bahwa ayah hukum mustakmal ieu teh itu badan pisolihi minal aqdoil mustakmil. Ayah hukum mustakmal teh pada saat eta cai geus pisah tina anggota nu make. Lamun cai urut dipake ngumbah leungeun bisa dikatakan mustakmal lamun eta cai geus pisah tina leungeun. Moal bisa disebut urut ngumbah leungeun lamun masih keneh dipake ngumbah leungeun. Justru disebut urut ngumbah leungeun oge karena memang geus beres ngumbah leungeun teh, jadi airna geus terpisah. Sehingga ieu nya lamun teh ulek aya cai dina ember. Itu emberna leutik. Ayeuna teh uleh ngasupkeun leungeun ka dinya. Gitu. Kumaha? Mustakmal apa henteu? Belum. Pada saat eta leungeun masih keneh di jero ember, ieu cai encan begitu pisah we. Dicabut leungeunna, pisah eta cai tina leungeun, maka seketika itu juga air jadi itu. Jadi cukup pisah ge langsung mustakmal cai madan. Bicara pemajikan urang. Nu ngadaguan idah heula. Jadi analis istimal teh kudu sabada infisol. Anu infisolna teh infisol anu geus dinyatakeun infisol teu aya toleran. Karena ada aya infisol anu masih kena aya toleransi. Seperti kumaha? Ya, jelema anu wudu pakai jam tangan. Jadi bawa ke jam tangan aja. Ya. Jelema anu wudu pakai jam tangan. Jadi cai ngalir. Ini dia naik karena jam tangan. Oke? Kemudian turun dari karena kulit. Kan sempat pisah. Apakah itu mustakmal? Oh, itu mah tidak. Kenapa? Ditoleransi. Saeutik ieu misalnya ya. Tuh, atau orang ngalauduk ieu kan. Ya, kayak ieu eta cai plung we ka dieu luncak. Ya, jadi cai tina leungeun sempat pisah dari dampal leungeun sempat pisah lah karak-karak ieu tadi. Kumaha teu masalah eta. Itu teu masalah. Sebab anu mustakmal mah tadi teh lamun geus bener-bener pisah anu teu bisa teu aya toleransi. Cai mustakmal ieu bisa dipake salian ti anu wajib doang. Adapun anu wajib ieu teu bisa make cai mustakmal. Asupna kana tahirun caina suci tapi teu nyucikeun mustakmal. Nomor kadua cai mukhalid, cai anu geus kacampuran sehingga berubah satu warna, dua rasa, nomor katilu aroma. Ya, dicampuran ku gula caina tetap jernih tapi rasanya jadi amis, berubah rasanya doang. Atau air, ya, dicampuran ku sipuhan, rasa tetap tawar, aroma tidak berubah tapi warna berubah. Tilu cai ku urang ditetesan minyak wangi, warna tetap jernih, rasa tetap tawar, tapi aromanya berubah.
Itu satu saja di antara yang tidak berubah sifat air, maka ia cai dinyatakan mukhalid. Kalau air sudah mukhalid, dia hanya bisa untuk sunnah doang. Air wajib mah teu bisa. Kajen dipakai nyuci beras silahkan, boleh diminum silahkan. Anu teu meunang mah dipakai wudu itu ul. Makanya kajen teuing maneh bos Coca-Cola, ayo mau adus kirek make Coca-Cola teu bisa ul. Kajen teuing bos naon? Bos. Hah? Bos Pokari gitu. Bos iya tuh bisa. Kurang sebabna airnya sudah tidak suci. Itu mukhalid keneh. Maka ayeuna ditanya, di mana dalilna air mustakmal tidak boleh dipakai wudu? Nah, dina kitab ieu dicaritakeun kan. Karena ayat hadis cenah, khalaqallahul ma'a tahuran la yunajjisuhu syai'un illa ma ghayyara ta'mahu wa rihahu. Bahkan wa fi riwayatin aulauna. Allah menciptakan air suci dan bisa mensucikan. Tidak dapat kena najis, tidak dapat berubah jadi najis. Kecuali ma goyaro, Allah robah ta'mahu rasanya, Allah robah aurihahu aromanya, Allah robah aulaunahu atau warnanya. Gitu. Ya hadisna dalil. Tak ayeuna ku adam kieu. Air ya, kok dia awal dalilnya. Khalaqallahul ma'a tahuron. Allah nyiptakeun cai suci tur nyucikeun karak di istisna. Kecuali cai anu barobah. Nah pertanyaanna ayeuna, ai cai nu barobah bisa dipakai susu siapa henteu? Jelas ada dina jurumnya baret orang ngaji nu disebut istisna teh naon? Rajul sayin an hukmin yatanawaluhu boe ruhu, ngaluarkeun hiji perkara tina hukum karena ieu perkara teh akan diberikan hukum yang lain. Sengaja gitu si Sambo teh dikeluarkan dulu. Dibere naon? Kode etik dulu dah sebelum dipidana. Ya. Jadi Sambo ini dicopot heula dari Kadipropam. Kemudian di sidang kode etik pecat jabatannya dari kepolisian dengan tidak hormat. Geus kitu maka tindak pidana bisa dihukum mati oge. Kenapa? Lamun manehna ayeuna masih kene jadi polisi komo pangkatna jenderal kene susah dikenai pidana. Hidup Sambo? Yo. Tah ayeuna ieu cek nabi kodiak pertama Allah nyiptakeun cai suci tur nyucikeun kecuali anu geus barobah. Kumaha hukumna anu geus barobah? Maka anu barobah henteu suci tur teu henteu suci tur nyucikeun. Henteu suci tur nyucikeun teh bisa diartikeun satu suci ngan teu nyucikeun, dua teu suci bari teu nyucikeun. Gitu. Maka di dieu lah itu perlu nak dalil pendukung nu sejen. Maka torojola ya waqtalaf fal ashab bi illati man istimalihi samia. Jadi ayat alat mangkung luka dua. Itu para hadirin. Makanya cai anu berubah warna doang sebatas tidak bisa dipakai wudu, tidak bisa dipakai mandi junub. Adapun dipakai mandi yang sunat, basuhan yang sunat, maka ieu hukumna itu kan ya. Allah Akbar. Tuh geningan ngomong ieu peladingan puting geus nelpon. Wal mutaghayyiru bima khalaqahu minat thahirah. Mohon maaf ya rek Pak rek izin heula Mang Solah. Beusinan bulan hareup Mang Adang teu aya umur. Urang hampura we nya. Ayeuna keneh. Jua aing loba jelema nu minta hampura kae hampuranya heuh dia hampura sing tenang sok dulu ya situasinya. Ngan filosofina pas kieu ya. Mustakmal cai, mukhalid cai itu air masih bisa kita pakai. Awas, urang kudu loba ilmu sehingga urang jadi bijaksana. Kalau urang banyak ilmu maka kita akan bijaksana.
henteu mudah menghukumi orang lain. Ulah aya kejadian jelema datang ke masjid arek sholat, begitu lihat yang ajan orangnya penuh tato, balik deui ka jelema. Kunaon kitu? Embung aing nu ajan lagi pinuh ku tato. Ari bapakna, ari anakna diarima can ka masjid ajan. Mending dia nu tatoan kudu ajan. Bener teu? Kitu. Urang ulah terlalu ieu teuing, kudu bijaksana loba ilmu. Satato-tatoan dia si eta mah dayakeun aja. Gitu para hadirin. Makana walaupun ieu mustakmal mantan preman, walaupun ieu mustakmal mantan anu, lamun ayeuna geus teu kitu deui mah. Itu cek alokan kumaha? Aing ngahampura sakabeh dosa kecuali dosa musyrik ge ari eureun mah tina musyrikna dihampura ku Allah. Asal gitu dan makanya rek mustakmal, rek muhrid mereka masih air bisa kita pakai. Yuk kita rangkur air mustakmal dan air muhrid. Makanya di pengajian di air rangga tampung wae. Wallahu a'lam bishawab.